Sampurasun Barai Cakra. Sebelum dongengnya dimulai, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng, terus ditunggu juga nih like dan komen ya. Baraya Cakra, parantos waktosna 80,5 FM Radio Cakra, midangkeun dongeng Sunda Dora-Dori. Simkuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Nang bule maju dua lengkah sabab ningali Nyi Manik mundur ka tukang merenahkeun tangtunganana di tempat nu leuwih laluasa. Nyi Manik netep seukeut ka nang bule dina sikepna anu tandes harita tos nyarita. Kukuring geus kaiji lah. Maneh bakal ngarasa panasaran naon sababna kaayaan kuring jerobah seperti kieu? Jadi nang bule bener hayang nyaho naon sababna pangna ayeuna kaayaan kuring jadi robah seperti kieu? Kantenan we atuh abdi hoyong terang. Naon margina Ceu Manik janten seperti kieu teh bi? Ayeuna cobi jelaskeun ka abdi Ceu Manik. Kuring jadi robah teh lantaran aya anu hayang diaku jadi indung nanang bule. Saterusna malah jadi menta mustika tirta talaga warna, malah make jeung ngarekat carita sagarupa. Sangat dipercaya jeung dipikarunya kunang bule. Padahal mun indung anu bener mah moal wani menta mustika anu geus diajangkeun keur ngubaran jadi bapa. Kaayaan seperti kitu ge sakuduna geus kapikiran ku nang bule. Ayana kajanggalan nang bule. Nang bule ngahuleng bangun anu mikiran caritaan Nyai Manik. Sedengkeun ayu manganti palsu da puguh Mbah Balaganjur anu ngagunakeun ilmu minah rupa. Harita langsung ngagunakeun kakuatan ilmu gaibna anu bakal marengan sangkanang bule leuwih percaya kana caitana. Harita ayu manganti palsu terus nyarita deui ditujukeun ka nang bule. Hidup kudu ngalakukeun tindakan nang. Ibu teu tarima ditulis terus ku caritaan anu teu puguh. Ibu lain teu wani era teu mampu mere pangwalah ngalakukeun tindakan ka Nyi Manik. Tapi salaku anu jadi anak nang hidup teh kudu ngarasa kasinggung ku caritaan Nyi Manik anu nuduh teu parugo ka diri ibu. Piraku ku hidup rek diantepkeun jalma anu geus nuduh teu puguh jeung ngahina kana jadi indung nang. Hidup mun bener hidup teh nya akan nu jadi indung. Oge sajabela akan nu jadi indung. Geratina ku dari hidup eta si Manik teh nang. Da puguh caritana dibarengan ku kakuatan ilmuna Mbah Balaganjur. Harita nang bule jadi percaya karena caitana ayu manganti palsu alias Mbah Balaganjur. Nang bule jadi keluar karakter akina buana irang. Sikap jeung caritana jadi kasar. Kitu nate antara ngarasa kasinggung ku sikap jeung caritaan Nyi Manik anu nuduh teu puguh ka nu jadi indungna anu sakaligus mangrupa panghinaan keur indungna.
Nang boleh musirkeun paneutupna ka Nyi Manik baritus carita. Alah, bener cek indung aing anjir. Maneh geus nuduh anu teu paruguh ka indung aing anjir. Sikep jeung caitan maneh mangrupa panghinaan ke indung aing sagoblok. Manik, subrewek yengled. Anu matak maneh kudu menta dihampura ka indung aing anjir. Kudu menta dihampura ka jalma anu merdaya ka Andika. Kuring warek menta dihampura ka ayu manganti anu ngakukeun indung Andika nang boleh. Leuwih hade musika mending keneh bikeun ka kuring. Jeung tibatan dibikeun kanu ngalakukeun naon teh ngakukeun indung Andika. Tindakan jelas rek nipu muslihat tadi Andika nang boleh. Omat nang boleh kudu boga saku dua. Di sisi lain hidup teh percaya eta teh nyeunung hidup padahal lain nang boleh. Maneh bener-bener teu meunang diomongan ku aing Manik. Masih kene tetep nuduh anu teu parugang indung aing. Jadi maneh ge mika hayang musikan aya di aing kitu Manik. Bener. Kuring hayang api milik eta mustika. Anu matak jeung tibatan ku Andika dibikeun ka anu ngakukeun ayu manganti meuning keneh kuring. Meuning keneh ku kuring lah direbut secara paksa. Gede hate Manik. Maka jeung hayang ngarabut sagala rupa. Ngarabut secara paksa. Subrewek yengled sia. Tapi teu naon ku aing maneh diberi kesempatan pikeun ngarabut paksa. Jadi karep jeung kahayang maneh bisa laksana mun maneh geus bisa ngabinasakeun aing Manik Suranik. Hartina maneh kudu ngagunakeun kakuatan jeung kamampuan diri anu sakirana bakal mampu dipake ngabinasakeun aing anjir. Kitu we katangkuan ti aing mah, plok. Nyi Manik mesat pedangna. Balik terus ngabangun pasangan. Nyi Manik nyelang ngarenet heula ka lebah Ki Ragabaya beritus nyarita make tanaga. Hei, Ragabaya. Bandungan ku Andika. Si Manik dina waktu ayeuna lain. Teu malire ka Andika. Ayeuna bakal tarung ngayunan sinang bule pikeun ngarebut mustika ti Tatalgawarna. Tapi Andika teu kudu salempang Ragabaya. Si Manik moal make kudu kasoran ele jajatin mangsa tarung ngalawanan sinang bule. Geus cenungan caritaan ti Ragabaya. Harita dina kayaan geus kawangun pasangan saga diri pikeun majuna rajang, harita Nyai Manik nyarita ditujukeun ka nang bule. Si Manik geus saga diri nang bule. Pikeun ngabuktikeun kamampuan. Ulah ngerasa kaget Andika nang bule. Mun dina ieu rebutan mustika eta mustika teh bakal jadi milik si Manik. Memang geus kitu we dikesakeunana nang bule. Sangeunana si brewek yengled. Nah. Digariskeun nahaon anjir. Digariskeun jeung aing mah. Dasar si Manik. Sakitu geus kungsi ngalawan dirubuhkeun ku aing ayeuna kalakah ngajakeun ditarung maneh mah Manik. Dengekeun nang bule. Kaayaan si Manik dina waktu ayeuna bakal beda nang bule. Jadi Andika tong kaget mun ningali kakuatan jeung kamampuan si Manik anu bakal mampu ngarubuhkeun lawan seperti Andika. Urang mimitian tada panarajangnya. Hayya. Jurelat cilung Nyi Manik majuna rajang Sumkiu. Angin samaran panarajang rupa sabetan pedang nebak kuat kana badan lawan.
Nang bule rada kagetan oge sabab kacepatan gerak jeung kekuatan Panarajang Naji Manik. Jadi jauh beda jeung waktu keur sababaraha ka tukang di ungkulan ku deulina. Ningali Panarajang anu datang harita nang bule ngagunakeun ilmu pangenteng badana. Jirimna ngajoelat ningkahan sabetan pedang lawan. Tapi Nyi Manik ke bangun anu geus pisan lebak kana tindakan anu dilakukeun ku anu dilawan. Gese waktu sababareutik tisanggeusna Panarajang na teu kena kana sasaran harita Nyi Manik. Ngajolat deui nyusul tapus ku Panarajang susulan kalebah nang bule anu karek napak mangsa pindah tempat. Syuhyuk cuelat pelos. Nyi Manik nyusul tapus ku Panarajang susulan. Aya jirim Aita dua jirim pada ting cuelat teu beda ti kalangkang. Ningali kana eta kajadian Kiragabaya kerung ngomong dina jero hatena. Aneh. Aing bener-bener dengar ti si Manik jadi boga kakuatan jeung kemampuan ilmu silat anu hebat saperti kitu. Ilmu pangenteng badana me saimbang jeung ilmu pangenteng badana Sinang Bule. Bener-bener teu kaharti si Manik bisa ngalakukeun tata gerak ilmu silat anu kawilang asing ke diri aing mah. Aing jadi penasaran, tapi keun ka mana kemampuan si Manik mangsa tarungeunnan Sinang Bule. Kiragabaya dina kahayaan masih kaget jeung bangun anu teu percaya ningali kacepetan gerak jeung kekuatan Panarajang Nyi Manik anu jadi muridna. Harita Kiragabaya jadi beki penasaran hayang ngabandung atawa ngabandungan pungkasan eta tarung. Nang Bule sok sanajan bener mibana tahapan ilmu silat tingkat tinggi, tapi dina masalah kagaiban mah tang tuwe teu kungsi ngalaman ngelmu anu aya hubunganna jeung kagaiban. Anu matak Nang Bule teu nyahoeun mun kaayaan Nyi Manik harita keur kasandingan ku Pujaswarna, putra mahkota Sang Hyang Bagaswarna anu ngawasa di Talaga Warna. Bakal kekuatan tambah ti Sang Hyang Bagaswarna ka Pujaswarna. Anu satulisna Pujaswarna nyanding kana warugana Nyi Manik. Ngajadikeun kekuatan jeung kemampuan Nyi Manik dina masalah kecepatan gerak atawa ilmu pangenteng badan ge me saimbang jeung kemampuan anu jadi lawan. Geulak sohiu geulak plos. Plos. Nyi Manik terus ngarangsek ku Panarajangna. Bangun anu teu mereka sempetan pikeun lawan ngalakukeun Panarajang balesan. Sanggeus narangsekan Panarajangna tacan aya nu keuna kana anggota badan lawan. Harita Nyi Manik ngeureunkeun Panarajangna. Nyi Manik jeung Nang Bule pada mancukeun tangtunganana. Nyi Manik getip seukeut ka Nang Bule betus nyarita. Ilmu pangenteng badan Andika jeung kuring hampir saimbang Nang Bule. Malah dina hiji kasempatan Panarajang si Manik bakal aya nu keuna kana anggota badan Andika. Jadi wayahna we Nang Bule, mun dina ieu tarung Andika bakal ngaranapan aya anu keuna ya kana anggota badan Andika Nang Bule. Wah, montong nanti omon-omon tarung jeung aing mah anjir bener we lah tong loba ngomong. Dasar si Manik sia. Mending kene buktikeun we kumaneh. Bakal aya anggota badan aing kabeunangan kumaha? Hah? Bakal aya lu tatu akibat sabetan pedang maneh kitu. Anu pogo mah sia, brewet yang lain. Rek kumaha aing bisa ngalanapan tatu mun sabetan pedang maneh, acan we aing nu keuna kana sasaran. Mikir atuh sia teh. Panarajang si Manik Nang Bule. San aya anu keuna kana sasaran tapi Andika ge can ngabuktikeun tapi keun ka mana kemampuan Andika
mangsa ngalakukeun panarajang balasan kanu jadi lawan. Kangaranan talung henteu cukup pungan saukur bisa nyingkahan panarajang wongkol nang bule, tapi kudu bisa malas sarta ngarubuhkeun nu jadi lawan. Anu matak ayeuna Andika anu kudu maju narajang nang bule. Oh, jadi maneh teh hayang ditarajang ku aing. Manik. Oh, meunggeus, karep hayang maneh ku aing bakal dicemponan anjir. Ngan maneh tong kaduhung sia. Mun kudu ngalaman kabeunangan ku panarjang aing manik. Buktikeun ka wanon teh, rasakeun sia omongan aing. Teu loba carita nang bule. Leuwih hade buktikeun eta caritaan Andika. Si Manik hayang ngarasakeun kebenangan ku panarjang anu jeung lawan. Sar. Andika geura maju narajang nang bule. Heueuh, aing bakal maju narajang sia. Kurang ajar. Aing keukeuh wae mah yang ngarasaan panarjang aing. Haiya. Jurewat cidung nang bule harita maju narajang. Sanajan panarajang nang bule tengah gunakan pakarang, tapi kangaranan panarajang dibarengan ku kakuatan talaga lapisan, tang tue panarajang nang bule teu bisa dianggap enteng. Sokhiu angin sameran panarajang nang bule nebak kuat kana badan lawan. Nyimani kagunakeun deui ilmu pangenteng badana pikeun nyingkahan panarajang lawan. Kajadian saterusna dua cirim harita ting colet deui teu beda ti dua kalangkang anu silih sambar sakali sewa. Ningali kana kajadian nu kelumangsung seperti kitu, harita Kilagabaya jadi ngarasa penasaran. Saterusna datang nyampeurkeun ka tempatna Mbah Balaganjur anu keur ngagunakeun ilmu mindah rupana ngacacikeun cirimna katingali jadi Ayu Manganti. Kilagabaya nangtung digigireun Ayu Manganti palsu baitusan nyarita. Waduh. Tagata ngarasa jeung aneh ieu teh Kang Ganur. Lain teu ngarasa kaget kumaha. Sabab si Manik nu jadi murid jadi boga kakuatan jeung kamampuan anu hebat seperti kitu. Dina mangsana tarungayeunan sinang bule. Coba ceuk Kakang Ganjur. Eta si Manik kunaon bisa jadi seperti kitu? Bala-Balaganjur dina jirim Ayu Manganti palsu harita terus ngajawab soal nama anger sora awewe tapi dina gaya nyarita nama tetap Mbah Balaganjur. Dewe ke sarua kemikiran kayan si Manik murid si lain ragaya. Tadi ku dewek dicobaan ditembus ku kekuatan batin, tapi ku dewek masih can katembus. Anu jelas kayan si Manik memang itu wajar. Tapi selain untuk kudu wakal leutik hate lagaya. Di mana engke si Manik bisa diungkulan ku sinang bule, mangka mustika anu aya dina jero cupu as lawarna bakal kapemilih ku selain lagaya. Anu mata kurang Bandungan heula we. Engke kumaha pungkasanana ieu tarung? Urang ceuleukeun wae nama. Ya, ari Kang Ganjur kitu mah. Ya, urang Bandungan we tepikeun ka anggeusna tarung si Manik anu ngayunan sinang bule. Bet asa piraku sinang bule teu bisa ngungkulan anu dilawan. Tuh perhatikeun Kang Ganjur. Si Manik terus cingkan panarjang lawan si Ganu rada kadese ku panarjang sinang bule. Duanana harita pada musirkeun di perhatianana ka tempat tumangsungna kajadian. Nang bule ngarangsa ku panarajangna. Sedengkeun Nyi Manik harita jadi mineng ngagajeng luncat ka tukang mangsa nyingkahan panarajang lawan. Nang bule ngarasa penasaran sabab serangan can aya nu bisa kena kana anggota badan lawan. Harita jadi teu merhatikeun mun Nyi Manik anu jadi lawan mineng ngagajeng luncat ka tukang nyingkahan panarajang anu jadi lawan. Jadi ninggalkeun tempat tarungna jadi pindah tempatna.
Kirabaya jeung Mbah Balaganjur dina Cirim Ayu Manganti jadi terus nuturkeun anu keur tarung pindah tempat. Nang bule anu ngarasa penasaran sabab panarajang masih kene tacan aya nu keuna kana sasaran, harita masih terus ngarangsek anu jelawan. Akhirna anu tarung teh jadi ngadeukeutan ka lebah tempat anu di handapna aya walungan gede anu ngagulidag caina. Jorela sohiu. Runtuyan panarajang nang bule ngarah kana anggota badan lawan. Nyimani kimbangan panarajang lawan lain saukur nyingkahan panarajang. Tapi bari ngagunakeun pedangna pikeun nyabat leungeun atawa suku nuju lawan anu digunakeun ku nang bule dina mangsana narajang kanu lawan. Dina hiji kasempatan anu hade akhirna mah harita nang bule bisa ngasupkeun panarajang leungeun ka tuhuna. Ngantem kana kekemplong lawan. Nyimani kagero kaget berinahan ka nyeri terus kadalik degulur ka tukang sababar lengkah. Tapi Nyimani gancang mancukeun di tangtunganana. Sangeusna mancukeun tangtungan, leungit rasa ka nyerina. Nang bule jeung Nyimani pada mancuh dina tangtunganana, nang bule mustirkeun paneteupna kan dilawan bae nyarita. Maneh akhirna mah kabeunangan ku panajang aing Manik Suranik. Maneh mah rupa-rupa anjir ah. Lantaran terus-terusan mundur tempat tarung tepikeun kajadi pindah ka lebah dieu maneh teh sia teh Manik. Bari ngatur hapan-napasna harita Nyimani terus carita. Sanajan bener kuring kabeundangan panajang lawan. Tapi rasakan nyeringan ukur sakedeung anu karasa kudu di kuring nang bule. Hartina kanyataan panarajang digunakan ku Andika kudu leuwih hebat. Anu bisa mampu ngarubuhkeun anjeun lawan. Kabuktian panarajang nu tadi mah ukur karasa nyirina teh sakedeung. Ueunan-ueunan nang bule. Kumaha masih keneh rek diteruskeun di tarung? Nang plang ge si koplok. Maneh mah talakan nanyakeun diteruskeun teu tarungna. Apanan maneh anu ngajakan tarung ka aing anjir? Manik Surani. Jadi kali kumaha maneh we aing mah. Mun moal diteruskeun hartina maneh kudu menta dihampura ka indung aing, Ibu Ayu Manganti. Si Maning teu kudu menta dihampura. Maka jeung menta dihampura sagarupa. Nepi ka orajang jangan oge palibasana moal. Moal rek menta dihampura ka anu ngaranna Manganti palsu. Jadi mun didinya keukeuh rek kalaksanakeun pamenta indung Andika anu palsu, sor. Maning keneh binasakeun si Mani ku Andika nang bule. Anu matak ieu tarung bakal diteruskeun tepikeun ka pukasanana. Jadi ayeuna mah giliran si Manik ye anu bakal maju narajang. Tada senang bule. Iya. Jorela cung Nyimani maju di narajang. Dua panarajang nama rupa sabetan pedangna jadi lebih cepat jeung ngarah karena kalemahan anggota badan lawan. Nang bule ngimbangan panarajang lawan, jirimna jojeletan deui nyingkahan panarajang lawan. Joela sohiu joela los. Dua jirim harita jojorelatan deui henteu beda ti kalangkang we. Kira Gabaya jeung Mbah Balaganjur dina Cirim Ayu Manganti palsu. Harita bari musirkeun perhatian kana lumangsungna tarung, harita Kira Gabaya nyarita deui. Waduh. Sanajan bener tadi si Mani kabeunangan ku panarajang sinang bule. Tapi kan saukur ngarasakeun ka nyeri sakedeung. Edan. Aneh deui we ieu mah Kang Ganjur. Sabab si Mani jadi boga daya tahan
badan anu hebat seperti itu. Padahal kekuatan Panarajang Sinang Bule teh ngandung kekuatan talaga lapis anu hebat. Coba ieu kumaha bisa kawaski kayaan si Manik Kang Ganjur. Geuraga mah ieu asa beuki ngarasa teu ngarti ningali kana kayaan si Manik dina waktu ayeuna. Mbah Balaganjur dina jirim ayu mangan ti palsu katingali ngahulang sakedeung si kanu keur mikir. Teu lila terus ngajawab sorana sora awewe tapi dina gaya nyalitana masih tetap Mbah Balaganjur. Cek dewek ge tepikeun kayeuna ku dewek can bisa kaharti. Kakuatan batin dewek kayaan si Manik anu keur wajah saperti kitu teh pangaruh tina naon nya? Ngan mun memerhatikan kajian seperti gitu mah eta si Manik teh siga anu keur kasandingan ku kekuatan gaib. Hartina aya makhluk gaib anu nyanding kana warugana si Manik. Mun memang bener gitu kekuatan makhluk gaib. Di mana anu nyanding kana warugana si Manik teh Kang Ganjur? Urang memang teu kaharti. Kurang ajar jeung lancang eta makhluk gaib teh. Geus wani ngaganggu kana rencana urang. Tepikeun ka teu tulus Sinang Bule mikeun cupu astawarna kanu jadi indungna. Kudu bisa gajang diungkulan ieu mah makhluk gaib anu keur nyanding kana warugana si Manik. Ngeunaan masalah eta mah bagian Kang Ganjur lah. Bagian anak eta mah. Si lain mah kawas bibir awewe lega baya. Ku dewek kapan geus dicaritakeun tepikeun ka ayeuna. Ku dewek masih can katembus ku kekuatan batin dewek. Makhluk gaib di mana anu geus nyanding kana warugana si Manik? Anu geus ngaganggu kana rencana urang. Urang kudu nungguan heula we tepikeun ka anggeusna ieu tarung ragaya. Saha anu bakal unggul? Nah Sinang Bule anu unggul mangka makhluk gaib anu nyanding kana warugana si Manik bakal bisa kanyawan ku dewek. Raga baya geus menang jawaban seperti kitu mah ti Mbah Balaganjur anu jadi lanceukna. Geus bisa dipapanjangan cacarita. Duanana harita musyrikeun di perhatianana kana lumangsungna taruh. Dua cirim anu ting cuela teu beda ti kalangkang teh harita. Aya deui anu kabeunangan ku Panarajang lawan. Nang Bule harita ngasupkeun Panarajang dengan katuhuna ngahantem kana dada lawan bagian luhur. Ngajadikeun Nyai Manik kabangkieung mulur ka tukang. Cuela sok geus. Nyai Manik ngagerut kaget perinahan ka nyeri terus kabangkieung mulur ka tukang. Bangkieung. Daligeuh. Radeg. Nyai Manik kajaga kasembangan badana. Harita ngeureun ke sukuna anu ngadandeg ka tukang saterusna Nyai Manik mancuhkeun di tangtunganana bari ngatureng hapanapasna. Musyrikeun paneuteupna kanu jilawan bari tos carita. Geus 2 kali kuring kabeunangan ku Panarajang Andika Nang Bule. Tapi eta Panarajang teh masih kene tetep can bisa ngarubuhkeun nu jilawan Nang Bule. Jadi boga pamikiran moal boa Andika memang teu mampu ngarubuhkeun anu jilawan. Nah masih kene aya kira-kirana kekuatan Panarajang nu leuwih hebat Nang Bule. Ketrukeun cek aing oge ketrukeun. Kabagug balik teh sok. Terus aing tarajang. Nang Bule kerung bari ngahuleung. Rada kagetan oge sabab kekuatan Panarajang anu tumiba kana anggota badan lawan teh ngagunakeun 3/4 bagian kekuatan tenaga lapisanana anu sakulna mah mampu ngarubuhkeun nu jilawan. Tapi Nang Bule harita gancang nyumputkeun ka kagetna. Musyrikeun paneuteup kan jilawan betus carita. Aing memang can ngagunakeun kekuatan Panarajang anu panghebatna Manik berwek yang lain. Nya ari maneh memang keukeuh teuing mah hayang dirubuhkeun ku aing. Teu naon-naon anjir ku aing bakal dicumponan, bakal digugu. Eta kekuatan anu paling hebat teh Manik.
Ya memang kudu dibuktikan ku Andika nang boleh kamampuan anu bisa ngarubukeun dari kuring. Mun teu ngabukti kuring marek percaya mun Andika incuna Sirawing anu dina waktu ka tukang kungsi ngagenjlongkeun dunya kajawaraan menang julukan Sirawing jago tanding anu tepikeun ka undurna ti dunya kajawaraan. Aya jago jeung jawara anu mampu atau aya jago jeung jawara anu mampu mapakan kana acen pangartina. Mun bener Andika incuna Sirawing ulah ngelakeun nu jadi aki atuh nya teh. Ieu masih poklok ka mana kalep bae ngomong teh sia teh lah mungkin awewe mah loba bibirna anjir. Aing mah lain aakuanan incuna Sirawing teh anjir. Sabab bapak aing teh jaka Sinangling memang anakna Sirawing. Anu cikal alias panggedena anjir ali Silaing kudu nyaho mah. Jadi mun maneh kekeh hayang bukti ku aing ayeuna bakal dibuktikan manik suranik. Coba sok buktikeun atuh urang bule. Uring geus teu sabar hayang geulanga dirubuhkeun ku anu jilawan. Heueuh ayeuna ku aing bakal dirubuhkeun sia. Sok. Hiya. Jurelat nang bule majuna raja ngagunakeun kakuatan telaga lapisan anu sapinuhna sangka Nyi Manik anu kasandingan ku Pujaswarna anu geus meunang kakuatan tambah Sangyang Bagaswarna harita Nyi Manik mampu ngimbangan kecepatan gerak panaraja anu dilawan. Dua jirim ting joreat deui teu beda ti dua kalangkang anu keuleuh saling samber mangsa we. Masing-masing pada ngagunakeun kemampuan ilmu silatna pikeun ngasupkeun panarajang kanu dilawan. Jurelat, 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 plos. Panarajang nang bule bisa disingkahan lawan. Kitu deui sabatan pedang Nyi Manik masih kene can bisa keuna kana anggota badan lawan. Dina hiji kesempatan anu hade sanggeus nyingkahan sabatan pedang lawan. Harita panarajang leungeun katunang bule geus teu sampat bisa disingkahan lawan. Panarajang nang bule ngahantem kana dada bagian luhur dituturkeun ku panarajang leungeun kenca anu ngahantem kana kekempong lawan. Tumerapna ka Nyi Manik harita bacana ngajengkang oleh batukang. Sat hiuk jebrok dah. Kabeunangan deui aing. Manik kagarudahan kenyeri bari ngajengkang oleh ka tukang. Geus teu bisa ngajaga di kasaimbangan badana. Jengkang koleap kedebut. Nyi Manik rubuh ngabebengkang maring lemah. Nang bule mancu dina tangtunganana bari merhatikeun kan jilawan tos carita. Ya, ku aing geus dibuktikeun Syah Manik Suranik. Maneh geus dirubuhkeun ku aing sia. Polontong atuh anjir. Maka jeung hayang digebug ku incuna si Akirawing. Si Manik masih Manik. Hasok rek kumaha ketak maneh ayeuna sia ah. Sangeus dirubuhkeun ku aing. Mun masih kene sanggup neruskeun tarungna, maneh kudu bisa hudang deui sa Manik. Nang bule krum kageteun di we waktu ningali Nyi Manik kon hudang terus cengkat nangtung. Mancukeun di tangtunganana bari musirkeun paneutepna kana jilawan. Nyi Manik harita terus nyarita. Kekuatan panarjang Andika memang hebat oge nang bule. Nyata mampu ngarubuhkeun diri aing. Tapi ka Bandungan ku Andika nang bule ayeuna si Manik masih kena bisa cengkat nangtung. Bisa mancuh deui dina tangtunganana. Ngandung halti masih keneh mampu jeung sanggup pikeun neruskeun tarungna. Ieu kanyatan anu teu bisa dibantah ku Andika nang bule. Nang bule
ngaturing hapan-napasna bingungan oge ningali nu jilawan mangsa katibanan ku panalajang nu ngandung kakuatan talaga lapisan sapinuhna tetela masih kena bisa cengkat nangtung sarta mancuh dina tangtunganana ningali kana eta kaayaan kiraga bayang ngaret deui ka Mbah Balaganjur anu harita masih dina cirim ayu manganti palsu itu cerita bener cek Kang Ganjur ieu mah si Manik kasaningan ku makhluk gaib ieu mah Kang nya damun eueuh anu nyaning ka dirina mah si Manik bisa dipastikeun rubuh geus moal bisa hudang deui malah bakal nyandang tatul di jero mangsa kabeunangan ku panalajang silang bule tapi si Manik bisa hudang deui malah masih kene mampu pikeun neruskeun tarungna kudu bisa ketembus ya maka ku kakuatan batin Kang Ganjur makhluk gaib di mana anu geus nyanding kana warugana si Manik mun teu pikeun ka teu bisa diungkulan ku silang bule bisa barabe oge keur pihak urang coba Kang Ganjur kumaha ceuk akang ieu Mbah Balaganjur dina jirim ayu manganti mamalihan terus ngajawab sorana masih sora awewe ngan dina gaya caritana Mbah Balaganjur si lain mah bener-bener tawas awewe lah gaya geus pok deui nanyakeun makhluk gaib anu nyaling dina warugana si Manik ceuk deweke mun tarung anu kelumangsung can angeus dewek rek kumaha bisa musirkeun kakuatan batin pikeun mastikeun makhluk gaib anu nyanding ka si Manik kudu diajar sabar cek dewek oge sia teh yang ababarikeun wae atawa ngagampangkeun kana ieu masalah si laing mah anu matak urang Bandungan heula sia teh kumaha pungkasan ieu tarung sia teh ngarti wae sia teh nya adik itu maya ada gaya rek sabar we ngabandungan karena pungkasan ieu tarung Kang tapi ieu mah saupamana nya Kang nyamun sinang bule anu unggul Kang sikep jeung tindakan Kang Ganjur rek kumaha kitu maksud si lain nya rek kumaha tindakan Kang Ganjur terus sabalikna mun si Manik anu unggul Kang rek kumaha sikep jeung tindakan Kang Ganjur eta nu masih kene panasan ke gaya mah teu bisa diupamakeun seperti kitu ragaya eta mah bakal gumantung kumaha ceuk geuteran batin dewek sanggeusna ningali saha anu unggul dina eta tarung anu matak leuwih cing sabar saha goblok